ujungna patatbaan watabian la ta'dila, kulantaran anu dicarioskeun tadi keur urang jalma anu ngagaduhan hate usahakeun nuturkeun kana pada melan rasul, lamun téa mah hoyong bagja dunia oge akhirat, lamun dina gering mah hoyong cagernya. Eta mah pilihan mah kembalikeun deui ka saeun, ka urang, naha urang betah dina gering atawa betah dina cager. Lamun gering dibere obat teh obatna di dahar sing aya usaha urang teh, ngan lamun téa mah betah dina gering teh ah piceunan we obat teh hangapeun ngobrol mah naon eung angin lalu nya, biarkan anjing menggonggong nya, tah sapertikeun kitu. Tah eta mah teruhun masing-masing. Da ari hate mah sanes laut, laut mah sajero-jerona ge bisa naon eung, bisa diteuleuman lamun boga alatna nya. Ari hate mah sanajan deet teu bisa diteuleuman, maksud diteuleuman teh sanes kekerebekan dina hate, tapi teu bisa dikanyahokeun. Hate nu gigireun urang teh kumaha, hate nu tukangeun hareupeun urang teh keur kumaha. Bisa wae kan jeung nu gigireun teh adem ayem ngobrol silih seurian padahal boga dendam pribadi. Si ibi eta kamari naon dibonceng ku salaki urang, awas ya rasakeun urang gerek dibonceng ku salakina, contoh ieu mah nya. Tah kan ari pahareup-hareup masuk damainya, eh teh tos di mana, tos di ditu, bade ka mana, bade ka ditu, padahal mah awas ya rasakeun kamarita. Keun namina oge jalmi sifat manusiawi. Nu penting lamun aya kahoyong damang usahakeun. Cenah betah dina ka teu damangan mangga eta mah lajengkeun. Ngan anu jelas keur urang mah tekenging liren ngaosnya. Tekenging liren ngaosnya saya 24 jam. Aya panguasan ibu-ibu ari teu udur atawa teu gaduh halangan mah sumpingan atawa naon we nu sanes sumpingan kajabi lamun aya pamengan, maka eta mah dihampunten alias dihampura alias teu jadi dosa. Terus aja melangkungnya. Aya pengumuman teh? Pertarusan atuh Manawi? Terakhir atuh. terakhirnya. Ieu mah sanes tina kitab. Ieu mah abdi nyuhunkeun bantosan kulantaran akhir-akhir ieu nya. Abdi teh kakeunaan naon nya? Naon jaman ayeuna bahasana teh sindrom. Ari sindrom teh lamun dina bahasa mah sok mengulang kata-kata anu sarua bari remen. Seperti kan kia contoh nanya, ibu-ibu hadirin sadaya, ayana pangawasan bagian pangawasan hadirin sadaya, terus loba naon ngucapkan hadirin sadaya ta. Atawa jadi iya teh panginten ti Kangjeng Rasul panginten nih sok-sok itu nih, tapi ge keur kakeunaan nu kitu nya, ngan bahasana teh sok pundah pindah ta. Bisi téa mah aya nu mendakan bade nuju ngaos di mana wae, bade di dieu, bade ngaos sungi, hoyong diwartosan supaya abina tiasa ngaroba, termasuk dina ngaos ayeuna nya. Naon yeuh nu seueur tadi teh nepi kakeut batur mah ngabandungna dieu mah hiji dua tilu engke teh apal teh tadi jam oge cenah ngucapkeun ieu na cenah 40 kali gerak engke cenah bulan hareup sok ngitung. Tungtung nama bulan hareup mah beki loba hiji bari kali ya sieun dua tah bisi kitu nya eta teh wios ari dikitu-kitu na mah ngan hawatos bisi nu didangu geutengan eta na wungkul tamata. Abi mohon hoyong diwartosan, hoyong pangelingankeun langsung we nya. Bisi téh abi sering teuing nya tah wartosan atawa
bisi nyebut bisi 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 tah hoyong diwartosan nya supados naon tiasa diperbaiki nya dah hal sekecil apapun di masyarakat mah eta teh sok jadi buah buah bibir arapal geuningnya tadi sih hoyong diwartosan serius ieu mah nya tuh geus nyebutnya deui nya. Hayang diwartosan nya. Kemalaya pertarosan. Tos. Eta heula anu tiasa didugikeun dina masalah pantasowu bahwa arita sowu teh ilmu adab, ilmu tata krama. Kantun salajengna watori kukul lima sayihin kod kuyidat bikita birobi wal hadithi ta'asola dikawit dugi ke akhir mudah-mudahan agung manfaatna anu leresna mahti Gusti Allah nulepatna estu kalepatan jisim kuring nedata waku kasadayana nedaha punten kasadayana upami ingkan mangga omegen di sanes waktos sekali lagi mudah-mudahan ageung manfaatna ditutup ku doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.